jeung santri ayeuna. Nempo guru bijil ti jero imah kaluar. Aya apa? Aya apa? Si gabeg kalalabuh asup kana bedug nu nyelap kana kokol. Kunaon santri baheula loba nu jadi di ulama besar, santri baheula loba nu jadi kiai masyhur, sabab pinter ngajaga akhlak, pinter ngabeuli hate guru. Kiai kapungkur sawahna lega teu nyaho macul. Cek paribasana, santri unggal isuk nu moal pacul diurus sawah kiai ku para santri. Kiai baheula loba kebona teu nyaho melahna naon ketika rek muludan di pasantren, cau ararasa. Cek kiai, di mana jang ieu cau pangirim saha? Ama di kebon ama ku abdi di pelakan geuning kanggo muludan, kabeuli hate guru. Kiai baheula kulahna loba teu nyahoeun aya lauk, beak wae. Pan sero na di kobo. Kira ada curiga ya, ya mantan komandan sero di dia ya. Punten-punten mantan-mantan sero punten. Tapi rido eta guru rido naon sababna? Ketika guru butuh tenaga santri teu hese, sabab loba santri baheula nyamperkeun guru hayang dititah nawarkeun diri. Ajengan calik di payunan bumina pura-pura ngaliwat di katebihan hayang digerok ku guru, jang bager ceng bager kasep ka dia mohon ama ente kerari we ente ama pang ningalikan di dapur bisa eku mahanin ya pang bersihankan pang umahankan pang rapikan di dapur mangga ama hayang dititah santri baheula mah beda jeng santri ayo nah nempo guru bijil di jero imah kaluar aya apa si grabeg kalalabuh asup kana bedug nu nyelap kana kokol. Santri tolol nu kitu. Ya amin. Jaga akhlak. Guru ninggalang butuh tenaga. Mun kaluar urat beuheungna gegerewekan aya santri teu di dinya. Tanu ngadenge malah nyumput teh kieu. Main game si goblok mah. Ih, amit-amit ih. Aya santri nu kitu di dieu. Aya teu? Teu ayanya. Alhamdulillah teu aya. Teu aya nu ngaku. Teu aya nu ngaku. Terakhir, sok sadayana pernah nguping sok ieu yang penyemangat santri gara-gara santri mahabbah cinta ka guru diangkat darajatna ku Allah. Baheula aya pasantren santrina 30 nu 29 rajin ngaji tapi nu hiji henteu kedul lain nurut ka guru sabab ku guruna dicaram eta santri nu hiji geus ngelek kita bari ka majelis ceuk ama ajengan ka mana jang ka majelis pan ama ayeuna ngaos balagan ulah ngaji naon atuh ama abdi seseuhan baju ama nurut eta si santri init ka kobong nunda kitab terus berangkat ka imah ajengan mumpul acuk ajengan kepala lotor seksi nyeuseuh mah ehna batur ngaji mah nam gusrak we di kulah kan eta kulah panyesehan deket jeung majelis setiap ajengan ngaos kupingkeun rajin si santri tukang nyese unggal poe kitu dina hiji waktu ajengan ngutus santri nu 29 di jero majelis rek ngetes tauhidna ngetes ma'rifat ka Allah pangneangankeun manuk ka leuweung santrinya ngan eta manuk syaratna setorkeun ka ama kudu geus menang mencit pencitna di leuweung ulah kanyahoan kusasaha kartos kartos ama hayo berangkat aya ka leuweung ngabring nu 29 ka leuweung si santri ngur nyeuseuh guragiru beres nyeuseuh susuhan dipoe-poekeun nyamper ka majelis talim ka ajengan nyamperkeun aya naon santri ama ari abdi teu dipiwaran ka leuweung maneh mah cape geus nyeuseuh henteu ama teu cape bener henteu abdi geus hayang atuh ka leuweung milarian manuk nyaho tugasna pencit di leuweung ulah kanyawan ku sasaha storkeun ka ama manukna kudu geus pae menang mencit ah susul barudak buru-buru ya si tuang yeuseuh buruk ka leuweung singkat cerita idu 29 geus datang jinjing manuk pararae getihan cekajengan di mana mencitna na luhur tatangkalan ama tos kengeng ku abdi abdi naik kana tatangkalan ningali ka harep teh sasaha pencit buru-buru lulus ya di mana di jero guha ama aya guha di ditu manuk geus beunang canak ka gua pencit ku abdi teh sasaha ama lulus ya di mana hanapeun rungu nawi ama hayu di hanapeun tebing ama poek teh sasaha pencit manukna di dinya ka harti ku akal tojol tukang nyese mamoal manuk hirup keme padiseung-seurikeun ku babaturanana cek ajengan eta kuran manuk teu dipencit teu bisa mencit biasa mah
atuh kalau dari pecit siun siun kunaon siun kenyahuan naik kena tatangkalan baru dake bisaen ama abdi gentos kadinya kan terjadi kaguha ayah guha ge abdi kadinya terjadi mencitna hana penukun awi kadinya abdi ge terjadi mencitna naon sababna pan saur ama ulah kenyahuan kusasaha emang lobat jelema di leuweung teu aya abdi jeung manuk atuh pencit bae aya keneh nu nyahuan ama kamana aya lumpat abdi nyahuan wae saha Allah ningalikeun wae ama cek ajengan geuning sia nu lulus mah sok sanajan tari batukang nyeuseuh eta si santri pangkatna tapi ma'rifat tanggis kana ihsan anta budallah ka'annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarak ibadah anjeun ka Allah seolah-olah anjeun ningali ka Allah tapi ingat anjeun mah mampu ningali ka Allah ngan Allah tetep ningalikeun ka arah anjeun geus ihsan ma'rifat bil af'al bi ma'rifat bidzat dari ningali zatna Allah tapi dina hatena geus yakin arek cicing dinu poek, dinu sepi, dinu cang, dinu rame, hatena tetap ngait, Allah terus ningalikeun. Subhanallah. Cek ajengan maneh nu lulus mah geuning, sok nyeuseuh deui biasa, nyeuseuh deui bae. Caritana ajengan rek ka Mekah, naik kapal laut baheula. Naik kapal laut 8 bulan deui. Ya cek ajengan jang, ayeuna preheula nya ngaji baralikeula ka imah saminggu mah diprekeun. Menta doa ka indung bapa maneh. Ama minggu hareup rek berangkat ke Mekah naik kapal laut berarti 8 bulan urang moal panggih ceurik ieu budak santri tukang nyeuseuh dikulah ceurik. Ngan memeh libur amarek mere wirid bisi balik ke lemur eueuh jembatan mentas walungan banjir baca ieu kalimat la tudrikul absar wa huwa yadrikul absar wa huwa latiful khabir si tukang nyeuseuh salah denge bari nyeuseuh oh eta jang mentas tul beguntul si arunggul dina gawir buntutna ngajir salah denge singkat cerita bubar santri balalik ka lemurna begitu geus saminggu pere baralik dari santri ka kobong hayang panggih jeung ajengan noret ka Mekah barang datang ka kobong ka sampak ibu ajengan nyalira keur nangis cek santri ibu ama di mana jang ama geus berangkat tadi subuh ka Palabuhan ngagaur santri kabeh ceurik sabab teu sempat nyepeng nyium pandangan ajengan teu sempat neuteup wajah guru teu sempat didoakeun heula ku guru cek ibu ajengan jang ka majelis wae ulah carerik di dieu doakeun ama sing panjang umur nyapan 8 sasi moal penak heukeun bae kumaha tuh geus dipercepat pemberangkatan anak nu 28 mah ka majelis tapi si tukang nyese tipe cinta na ka guru lain deui beda kualitas cinta ka guru si tukang nyese bebeja ka ibu ajengan ibu abdi babade nyusul ka Palabuhan sugane ka palaut nu gagah berangkatkeun jemaah haji teh acan berangkat aek naon kitu santri abdi mah hayang nyium heula padangan ama hayang didoakeun heula ku ama hayang neuteup heula wajah ama sugan we ka teuteup heula wajah ama ketika 8 bulan moal penak abdi di Kobong ama di Mekah setiap inget abdi tiasa ngabayangkeun ama cek ibu ajengan bari nangis nah kumulia-mulia ting maneh susul jung ka Palabuhan sugan ka udang lompat si santri ka Palabuhan nyampe ka Palabuhan aya pengaman Palabuhan pak kapal laut nu ngaberangkatkeun eta jamaah haji di mana sandarna pak tu di tengah laut geus berangkat tadi sajam tadi tu laut tu kapal laut tu jauh ceurik si tukang nyeuseuh kunaon kitu jang pun guru ka Mekah ngan abdi teh acan penak heula abdi hayang nyium tanganna heula hayang didoakeun engges kumaha nyusulna atuh ah tong siawane mah ngojay si santri inget ieu tukang nyeuseuh memeh pere ngadenge wirid jang mentas langsung ngadeukeutan sisi laut cek si santri tukang nyeuseuh bismillahirrahmanirrahim ya Allah mugi Gusti ridho penakeun abdi sareng guru abdi abdi hayang nyium heula pun guru Gusti tul berkuntul sing arunggul nagawir buntutna ngacir buat jeleng ka laut sapam pingsan oh disangkana meureunan bunuh juhri bunuh diri eta si santri loncat ka laut teu tilelep malah ngambang sukunan napak di luhur laut lari sapam hudang begitu hudang eta santri lompat gelepek deui santri si santri lompat hudang kapal laut 10 meter direk ke narek nepilik deket aya hamba Allah muncul di dasar lautan serba bodas kaset jangkung ngajagaan eta si santri nu keur lompat assalamualaikum
pisan punten Pak. Waalaikumsalam. Ulah ngajagaan Pak. Abdi keur gudang kapal laut. Yalah ieu jin apa malaikat ieu? Ye, jalmi, jalmi. Tukangnya seuh santri. Cek eta hamba Allah jelema. Kuah hebat-hebatin ya ilmu na jelema bisa ngapak luhur lautan. Ke. Emang sih lumpak. Mudak pun guru badai ibadah haji ngan abdi tacan penak heula ulama eta teh ulama besar guru abdi di pasantren abdi santrina abdi hayang nyumeuh lapananganna hayang didoakeun heula aing geus kitu mek balik deui ka kobong teu sieun anjeun maot tilelep teu sabab cinta abdi ka guru ke macanon eta dibere wiridna ku guru kupun guru bere wirid jang mentas ieu kalimat natul berkuntul sarungul gabir bututang ngacir ta eta ceuk hamba Allah asa karak ngadenya aing wirid model kieu. Aya ge jang-jang mentas mah la tutrikul absor wa huwa yudrikul absor wa huwa latiful khabir aya ge eta henteu ceuk guru ge tulbur kuntul eta eh la tutrikul absor sok geura baca si santri maca karek la tutrik telep si santri telep dijinjing ku hamba Allah disalamakeun ge nusia pake nusia beda kitab jeung aing geuning si santri tulbur kuntul jelegedeg tuh nu abdi ye. Cek hamba Allah ieu lain masalah tul berukuntul sapi siang ngamulyakeun ulama Allah eta nu diijabah doa anjeun hebat kacinta anjeun ka ulama tapi ka diangkat darajat anjeun ku Allah hebat saya assalamualaikum leungit eta si hamba Allah si santri lumpat teh ngapiur gebelesat tapi kana tangga nu aya di luar kapal laut dicakal budak santri naik begitu asup ka jero kapal laut ribuan jamaah calon tamu Allah ngaguruh talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik ye si santri ningalian hiji-hiji jamaah ama di mana atuh ama jabarebuan celo di tengah ama ajengan keur kieu nyepeng tasbih geuning wauheun pan samping nu dianggona nu diseuseuh kamari kumanehna BHS anu geus bolong di dieu da urut rokok da ajenganna ahli hisab da tukang cek si santri ama ajengan keur tungkul di gabrug lahunana ku santri tukang nyeuseuh ama reuwas ajengan juring reuwasna mah aya tukang nyeuseuh di jero kapal laut mantang disebut juring cek santri ama murid tega nyebut juri gabi murid ama tukang jose atau lemon santri na juri guruna naon lain ayo mana ayo di dia barulah dimana di kobong arek naon kan dia abdi teh yang pernah kelajeng ama dah abdi bakal pisah jeng ama 8 bulan abdi teh yang nyium lah pandangan ama abdi yang nutup lah wajah ama abdi yang didoakan lah ku ama jauh-jauh di darat ka dieu dianterkeun ku saha lompat ama lompat naon na luhur laut astagfirullah sia diam-diam menghanyutkan ngelehkeun aing ge carana aing ge can bisa eta boga ilmu di mana sih ari ama pan memeh pere abdi ngupingkeun bari nyeuseu memeh libur ta ieu cenah bena mentas cai eueuh jambatan sungai baca kalimat tul berkuntul sarungul da gabeh butuh kacir ajengan mikin lieur ke siya apa aing nu sesat asa can peneh wirid kitu aya gelap tudrikuhul absor eta duka atuh ama ngan abdi memeh nyebrang laut nyuhunkeun ka Allah sing ridho Gusti penakeun abdi sareng pun guru ngambang na luhur lautan ngambang teu sieun maot tileuleup henteu ama naha abdi yakin naha teh abdi bakal penak jeung ama hoyong nyumeuhla pandangan ama nangis ajengan nyurucut langsung cek ajengan nah kumulia-mulia tingjang tapi karela narohkeun nyawa hayang panghijeung ama pandalapan sasi moal penak jeung ama di Mekah abdi di pasantren meureunan etos neuteup ama mah ayeuna ketika abdi di pasantren emut ka ama kabayang wajah ama jadi hayang naon hayang neuteup wajah ama ridho sok nengak teuteup wajah ama diteuteup si santri nyeureunceut cai mata guru na nyeureunceut cai mata cinta guru ka murid murid ka guru mahabbah hayang naon deui jang hayang nyium pandangan ama sok cium hayang naon deui hayang didoakeun ku ama sing mangfaat hirup maneh jang umat amin ama tos reug-reug hate abdi ayeuna abdi bade uih ka darat bade uih deui ka pasantren ama sing sehat sing panjang yuswa assalamualaikum ketika si santri ngalos teu bisa lempang leungeunna dicekel ku ajengan pageuh
Mereka mana jang? Mereka pasantren dari ulah baturan sama ke Mekah. Milu hajian jeng guru. Subhan. Diangkat derajatna ku Allah. Babaturan mah mewek we, ngadupa panjang-panjang leho di kubur. Hayang teu manfaat ilmu. Jaga akhlak anu jadi guru. Yuk urang muliakeun guru urang, doakeun setiap waktu. Amin.